Nah, kalau rasan yuk, si goreng ngeroskan jahatin, dina nuka jantenan, dina tahun-tahun yuk. Dina ngerasain keprihatinan ye si mukuring ngagadiran emutan ngadamel hijau coretan anu mangrupiah geringan ku mari kitu bawa bilih ayah nuka sabit nami kasebat asma si mukuring batin nyoban di akuntan dari mah sekedar inspirasi anu kuningana anu ngelna kusimkuring batin di alingkin. Bismillahirrahmanirrahim. Corona cenah mah ngarana penyakit nu katidak ganasna cek beja tina media asal na tina gricina nyebar ka saban nagara ngagegerkeun sa alam dunya para pamimpin sibuk mikiranana neangan cara pikeun nyegahna tong hariwang tong salempang hayu urang cegah babarengan ngajaga kasehatan sing iatna mugi Gusti enggal nyabut ieu corona mung sakitu cocoretan simkuring sakali deui mugi kersa ngahapunten bawa bilih aya nu kasebat nami kasebat asma na wassalam dadali bodas.